sarang ujaini imbal wacana panengahing Pandawa Arjuna kairing Batara Kresna parantos tumuginya tadi yaitu maritis pada ngalah nyawa Astra Jinga pada jeneng tumal di negara Amarta. Kakang Semar saat itu bawa nuga beleg kucing itu. Ulah kaget jika ulah Kakang Semar. Gusti, bapak. Naon jang? Prabu Anom Arjuna kadieu. Rek ngalongok beureun jang. Alah, bang jang. Datang neratang ademan. Datang neratang ademan. Ewuh mangkule yang rana. Aduh ya anak kagak. Tipayun jisimab dinyangakan simah pangabakus kaunyuk juragan pangawulaan atau tekantun kagusti Batara meni asara rewas dina wakus ayina jisimab di kasumpingan gegeden sanes ayat ibarti angana hela panginten jisimab di sasadiaan kangu nyampakun salira ayah anak. Haturan rawuh jisim abdi seun ditampi nuhun Kakang Semar ti abdi ge nyangakeun semah pangabakos agan ditarima dawala ditampi dawala ya beliau ge nyangakeun semah agan ieu teh cepot Kakang Semar sumuhun kunaon ieu teh cepot teh tedamang agan ieu teh parantos aya opat sasihna. Tedamang kunaon? Mangga yayi bade tega mehan jelema nu geuring. Tedamang naon ieu teh Kakang Semar? Duka seun. Parantos ka mamana lalanong tayan metu agan. Saurna mah cenah pun lanceuk teh diperiksa teh kanker payudara agan. Kemana karep dawala sumuhun aya deui nu nyebat cenah pun lanceuk teh pecah ketuban Raka Batara yai pecah ketuban masanes kanggo istri atuna didenge teuing yai sidik si dawala nu ngomongna sakolana geus teu ka SD. Aya naon agan teh siun? Salaresna kaula teh aya kapriyogian ka dieu Kang. Aya naon? Pernah stiker sayang dumampara. Di luareun ieu bumina Semar Badranaya aya nu kakalayangan nya eta ieu Patih Sukmadenta anu milarian ieu tumaritis sadayana anu ditaros cecengiran margi asa aneh yaitu maritis disebut nagara aing nanyakeun ka sasaha jelema cecengiran nanyakeun nagara tumaritis jeung Prabu Semar kitu si Suryan kabeh barakatak teh kabeh nuduhkeun ka imah ieu. Tapi nah imah raja teh ka dengdek ieu. Imah raja pinuh ku pilok ieu. Di tukangna ieu tulisan Peking. Gusti, raja naon ieu nya? Aing kabeneran bisa neropong sanajan kahalangan kusuhunan. Barang ningali ka jero imah anu
mimiti katingali teh Arjuna jeung Batara Kresna. Gusti, paingan si Nyai kaedanan. Pangeran Sasta jingga teh bener, jingga Dewa Kamajaya. Kasep kieu. Wo itu Ramana mun Prabu Semar Badranaya teh itu. Hebat ye, luar biasa Nyai. Teu salah anjeun Nyai. Luar biasa. Allahu Akbar. Makhluk naon di luar eta? Oh, kukutanana murinya. Kukutanana dia namanya. Duh hidung juga pinguin tuh. Wah, luar biasa. Dengekin lah kuah ini. Dengekin ini. Ayah naon agante. Uning aku anjen panginten Kakang Semar. Naon teh ya? Nyaeta lanceuk kaula Yudhistira Kakang Bima Nakula jeung Sadewa teh leungit ti nagara. Leres. Tak kaula teh Mujasmedi ka Hyang Widi Mujabrata ka Hyang Mahasukma. Kaula teh tatapa puasa. Lajeng kaula teh kengeng ganam ramo. Kengeng ganam ramo. Tiga ib. Naon saur gaib teh cenah tiasa panawa balik deh ka nagara Amarta nanging di nagara Amarta teh kedah diayakeun anu kasebat tumbal di nagara Amarta kedah aya tumal Kakang Semar usatonaun ditumalana nagan upamiku muning hideung aya di dieu ngan beungeutna bodas kaing goblok jeumeun lain ku sato dawala kunaon tumana teh ku jelema dulu itu ku jelema tumana teh Kakang Semar saha jelemaan anu kedah ditumakeun teh agan saur gaib daya deui anu kedah ditumakeun teh nya eta tuang putra Astra Jingga Kakang Semar ayanat gusti nu agung aduh ai guys amaladoh Astra Jingga teh ieu geuning buah salah aing eta bapakna Semar Badranaya na pangeran teh ka Ragung kieu teh edan kudu kumaha aing geuh tapi buah-buah keur nyamar mun nya rupina kitu keur nyamar mun cing dengekeun ku aing ayana nuju teh damang pun anak teh agan bapak dawala tong jadi pikiran pa tong jadi pikiran bapak leuwih hade abdi ayeuna paek ieu jeung tibatan teu puguh makieu pa aing kieu mah abdi paek ngabelaan dunungan rido abdi pa nu penting dunungan balik deui nu penting dunungan sehat deui pa rido kaula bapak yakin aing ge pangeran keur nyamar ye. Luar biasa soleh na luar biasa ye. Pangeran luar biasa. Raja nanahaun si goblok kirik bayan rakyat na. Saat candi paehan kumane pangeran aing dipihilaan ku aing. Aing boga ajian tenung sia. Ditenung ku aing jadi patung kabe. Tapi nele ma nele inget ma inget ngan mua bisa usik ku aing. Hiji, dua, tilu. Raja adalah hawan goblok. Rakyat teh dipodaran teu gableg pikiran. Aduh, punten pangeran pun napa pangeran teh botai teh. Lah botai ucing teh di. Aduh. Punten ye. Bapak Prabu Semar tuang putra bari dibantun ku kaula kanagara kaula. Upami periogi keneh ku putra salira. Kaula ti nagara Ambang Sagara
mangga tuturkeun kaula. Lain naon bisi lain ieu? Haleam aing mikirna di dibantun ku kaula ieu tuang putra pangeresa sajiga. Punten ka nagara Ampang sangat. Ari Semar masalah resta teka pangaruhan ku ieu kajadian. Nanging parantos paos karena ieu situasi. Agening. Yang tuturkeun dewek ka nagara Ampang sagala. Tuturkeun dewek. Tuturkeun. Di nagara Ampang sagala. Tuturkeun. Poho deuleu ka pangaruhan si Dawa Lamar. Kulit waru angen daru seneng weuh. Tuturkeun ka nagara Ampang sagala. Tuturkeun. Di nagara Ampang sagala tuturkeun. Kapangaruhan ieu kolot ieu. Kulit tahu angen waluh. Budukul. Tinggang aing ku bapa. Rek maehan lanceuk aing kumaha ieu teh? Raja teh sidik lain cageurkeun mabawa ka puskesmas. Bina-bina teuing. Balik bro deui nya bro. Matana tinggalin merong aing. Ngeuh nu ieu ka ditu nu ieu ka nu hideungna teh tuh. Mata kieu Jun ieu nya dengekeun Jun. Cik bener dirinya jadi pamimpin teh Jun. Sanajan kuring kasebutna rakyat dirinya teh dunung dirinya teh babu dewek euy. Dirinya jeung di dieu. Aya si itu di ditu. Sok bayangkeun. Beuna-beuna teuing. Naon Kang? Aya tai ucing. Bener manfaatkeun Kang. Geus kalayak ngadeplek ge itu. Ka mana teh? Cobian sakedik. Ah. Sakitu. Seratus ribu lengkah ieu Patih. Ieu Arjuna Batara Kresna Jangiratang. Yai. Aduh. Rakabat. Kunaon deui? Naon kunaon? Apan sidik si Dawala ngawalan tai ucing? Labina-bina ting Raka Batara. Kumaha deui? Raka Batara kadangu kusalira. Si Cepot dibawa ka nagara Ampang Sagara. Ulah kapalangnya bela ancurkeun nagara Ampang Sagara. Sae mangaya. Ayo. Cengeunah aing ku buta bieu. Kumaha kula? Puguh we aing keur lengah. Keur malaweung aingna. Hayang nyaho balitungan jeung aing nepi ka mana pangarti maneh aing. Ieu Patih Sukma Denta saja jalan manek mayong kadang-kadang percaya ieu nu dibawa teh pangeran kadang-kadang henteu margi jauh tina panyangka ruruaanna rujad kacida teu pangeranana haon si goblok teh. Tapi ku ngaranana ieu teh sarua jeung bapana deui. Teu siap bet ngaranana sajinga tuh. Gusti, yeuh melados bot tai deui. Culi ngucur. Pangeranana haon si teh teh. Geur gering meuri budak teh ieu. Deudeuh teuing.
Cik yang nyaho. Kaula boga pepernian baheula ieu. Sugan mati keneh ieu. Hei astajiga. Waras temekaning jati, jati temekaning waras maluya. Cager anjeun. Ieu ngadak-ngadak astajinga anu tadina ngalempreh. Teu damang parantos tepat sasi. Dijiat ku ieu Pati Sukma denta. Ngadak-ngadak waluya. Sabihara sabihari astajinga. Dagingna cing pelenung dari ototna ayah stajiga. Ngadak-ngadak jangira tangi. Liliria merwangun ke yang impen sare ngalinuran. Liliria merwangun ke yang impen sare ngalinuran. Ngalinduran sapisan. Dewek cager dulu, oi. Alhamdulillah, ya Allah, ya Rabbi anjir, ya tenaga ulu. Wow. Wey. Cing nu handap aya keneh, jang. Alah, alhamdulillah, ya Allah. Tesang ka geuning, ah. Tah, ieu sia nu ngagubug aing teh. Oh. Naon maksudna sia bawa aing? Hah? Tanya ho aing teh dijen tuma di nagara aing. Tuh manya pangeran popolotot kiri. Ge sakedap punten pangeran sasajinga. Naon-naon? Punten ye pangeran sasajinga. Naon sia nyebut pangeran ka aing? Ge salira teh pangeran sanes. Dak ngora sia aing. Pangeran teh Hongkong aing. Ye, unten salirar teh pada dibantun ka nagara kaula. Dek naon? Dikawinkeun ka anak raja kaula. Dikawinkeun ka raja anyeun? Iya. Raja naon? Sarua jeung kaula ki raja Oray. Ya, dengekeun bejakeun ka raja maneh. Lamun rek kawin sajenis-sajenisna. Maneh dengekeun Oray jeung anak kona wajingna. Munahi jeung anak jelema. Sia jeung anak kona deui, make jeung hayang ka aing jelema, make palo goblok. Ye, dikawinkeun ku kaula najis, mantong kitu goblok sia. Goblok sia teh. Bina-bina teuing make jeung dikawinkeun jeung bangsa sia. Ye, bangsa sia jeung bangsa sia deui. Bina-bina teuing. Ye, tinggal ku lah, tinggal-tinggal lain dikawinkeun dipake wadal nya nyaho. Bina-bina teuing mantong kitu goblok kitu. Tapi kawani nama bener ya pangeran teh luar biasa. Diserap ku sasaha ieu jelema. Luar cik hayang nyaho pangartina nepi ka mana. Hei, para danawa. Wayahna cing hayang nyaho nepi ka mana kasaktianna teh jelema. Wayahna tewak eta nu anu ngaran sasajinga tewak. Nya dikawinkeun pake paling ngeunjeun wadal dulu. Bunda-bunda teuing lu. Geuloh anjir. Wah. Maneh anu ngaran sasajinga? Heeh. Wah. Di podaran gua aing sia goblok. Naon maksudna wah? Pokoknya mah maneh geus nyaha tapi karep we. Ha? Geus nipu sia. Mawa duit arisan sia teh goblok. Naon hubunganna sia wah? Goblok sia, nginyeum ka Bang Emok teu bayar. Jadi batur anu parasaanna dieu. Tapi da bida teuing, do di sarek naon? Dua nyir dua nian deui. Kurang ajar sia. Iyap. Ngirir.
Sok siap. Ayo, ayo. Woi, sampai ke mana? Woi. Ala, woi. Woi, siap. Oh sih, saya kurajar. Edan, luar biasa. 25% aing percaya eta pangeran. Naon sababna? Eta leumpangna munur. Luar biasa sanajan munur teu didagur. Hebat pangeran, hayo kepung deui. Kuaing basat. WhatsApp. Wes. Aya kitu tanaka eta. Uman deing tendangan aing teh si tanpa bayangan lu. Bina-bina teuing sok si awas kuaing sia. ...25% aing percaya eta pangeran. Lembang nanya ngigir. Edan. Kuyupis bukan mah. Luar biasa. Hebat. Ayo tepung di kebung. Biasa dari pangeran sasajinga hebat. Laras eta. Kasaktian nana luar biasa. Ayo, ulah aya nu tinggalan apung eta jelema kebong. Hunyak makni ni mayak makni hunyak winak ni mayak winak ngarak maneh maknanya nyak ningaknya naon ngarak maneh maknanya nyak ningak dah nyak ningak ay nak maneh mangat ni mok nanan naon mangat ni mok nanan demodala naon lain ni mok nanan ni mok nanan oh mari duit gerdagang anu hingok belum. Lain mana duit dia nak ngang. Ya, dah ni mok nak lah. Oh, kerusaha. Ano, anjing hezek ni, ya maknya. Ni mok nak lah, negi dah. Ni mok mana, ni mok nak lah dah. Ya, ya, ah. Oh. Gitu. Ya, dengar arti itu, ni pelet. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Maneh nek main dulu ni gumul. Naon ni gumul. Oh dagang bubur. Anu higok dong. Lah ah ni ayah ngap ah. Malah dia dah olak ya mah. Ya. Ah ya aine nuli ni anak maknya mane. Naon aine nuli ni anak maknya mane. Dok. Aye nak. Mane. Nah, dan ingat maka ni mau danan ku ai gogok. Ana. Ayeuna maneh sasta jinga rek dipodolan ku aing. Lain ni mau nolan. Ni mau danan. Baca atuh. Ayeuna maneh sasta jinga rek ni anjing salah nulis aing. Ngobrol taipo
urang anyar yang uyep. Ayo mama nong ya nani warah umam ahia nunga nengah ngamadun yang menik wah nah nah nyan nah madun nge mungak nganyeri madun nge mungak nganyeri madun nge mungak lah nyakan nyeri kameri namina-mina nengah yang menengah yang menik wah nah nah nyan ngamadun menik wah nah nyak menik ngamanusia anak ya mama namun manih nunya manih meninyu manah nunya nyari manih meninyu manih manih manah sama nanya mana nunu wanu ini mana mana nunu mak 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 nunu mak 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 nah nya ada wadan bagar kapangi awak tak kapok kurang ajarnya woyah anjir ayah goblok anjir Gusti nu agung panggung mana teh eleh aing. Jeung nu kuku maha teh eleh aing, nican pernah meunang aing. Moal-moal ditakdirkeun moal meunang-meunang aing. Modar sayap. Wes. Aina, aina, aina wes dina amu. Tong ni dongeng, dongeng. Aing mah tara biasa jadi dongengkeun. Ni tongeng geuna hok ni hada. Kumaha di sadana eta? Di sadana kok. Kumana-mana sih? Uyap. Lah bina teuing sih teh. Edan. Yaan ieu mah. Eta buta digolosorkeun kok surut gitu tah. Nyir puri goblok. Hebat luar biasa deuh. 100% yakin aya eta pangeran. Luar biasa dina kasaktianna. Duh, kumaha newakna aing? Robi emutan pula. Da aing gelut ge pasti eleh. Duh, sia. Ingat aing boga ajian deuleu. Boga ajian aing boga ajian sirep. Hayang nyaho ku aing disirep sia hayang nyaho. Lajeng. Iya pati sukma dentang ngeluarkan ajian sirepna inandaku mamrat madugia malaras inandaku mamrat madugia malaras lawat teka aji sirep si megandana pangeran pun kenye ke angin ke belah wadanya oh kak itu tuh lain naon kungsi aing nyirep batur angin kak dia malik kak aing sare oh senjata makan bersama yuk rasakan sama sama sirep aing rasakan ya hayang yau iya itu keayaan anak ya Astra Jinga disirep kuyip patih atau Astra Jinga nyegrek kerek di satengahing alas wanawasa lajang di sana kuya pati bal disangakin nyata ka Prabu Sukma Dewa di nagara Ambang Segara kacarios di nagara Ambang Segara iya Prabu Sukma Dewa kiwari nuju benu margi patih temolmo atu mepes keyang karaden Gatot Gasa benuna iraja